Lamun geus bener terus diberenya. Bere deui mana bager. Oh, nu ka urang tuh. Kumaha tah? Nu bager. Bagerna Oh, maksudna anu kuliah duit heuh ayo urang bener karena ayo penting. Sama aya teh budak ngora awewe. Kumaha? Teu dibere deui. Setoranana gitu, telat. Telatnya. Tapi mayar. Mayar, mayar. Hah? Tambahkeun. Tambah bieu. Ban nama bannya? Mahal, 15 ini mah. 11 ini. Ngegerung. Bener mahalnya. Ngegerung eta. Tapi di lembur mah 12.000. Oh, itu cepan lah. Eta mah ieu nanti. Wah, aduh ya.